Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun sim kuring meji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Aye jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Mas Nun. Aye Kinarilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagedeh. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, ih nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun ieu kinarilan teh sareng Nyi Mas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinarilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saha nudang tipeuting fatahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu kinarilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan mengi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana kinarilan ngalamun maburan keuting kulantaran manehanana kuhoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali syariatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun. Nya kinarilan teu bingung kuhoyong kagungan putra anu pamegat putra lalaki
jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan Ki Masnun, Nyi Masnun. Heueuh, kumaha atuh ceuk Nyi Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mun syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh cekinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu saleh. Yeuh nini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nyuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna panangan Nyi Masnun? Da ngaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang urang teh. Da sakitu nu geus kabongkokanana. Paladirin ya teh kinarilan arayan aya rancana nek nikah deui. Dedeh teuing ye Nyi Masnun guling gasahan beurang peuting ku emung aing diwayuh ku emung geus kolot ye teh Kang kudu atuh cingukur maneh era. Awak mani geus bongkok. Pisah sapira kuna atuh. Ieu Nyi Masnun keukeuh kumbung da geus kolot era kabatur kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Nyi Masnun keukeuh kumbung diwayuh anu akhirna ieu Nyi Masnun usaha satekar tanaga manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji menta diilit ieu teh patuanganana menta disangsulkeun nya neangan dukun neangan amu paraji barang kapendak amu paraji assalamualaikum waalaikumsalam gusti ma arek ka mana kieu cenah mah teh nyai coba pangnyangsulkeun ti anakan. Ieu emak jeung panempokeun sugan ai maneh mah bubuhan. Itu naha ieu emak teh bakal deui teh gaduhan gaduh putra naha moal kitu emak yeuh. Aduh anu sakieu bongkok nanya emak. Ai kitu kumaha bilih ieu teh coba pangilikeun. Barang disangsulkeun ku eta dukun kumu paraji teh aduh nini pi anakan nini teh aya keneh namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta Nyi Masnun bungah-bungah anu amar watasuta gusti lamun bener mah aya keneh kira-kira na ya awewe lalaki nyai. Duka rupa-rupana mah cenah pi anakan teh lalaki cenah nini heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh ye bungah nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ya isin ieu artina si aki make hayang boga anak lalaki teras para saderek ye Nyi Masnun teh laporan ka si aki. Aki naon Nyi Masnun kieu ulah waka nyandung ieu heula ieu ieu urang ge aya keneh ti anakan wayana we sing sobarnya pira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui ih pan Allah mah kawasa
geuranya ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang bawa anak lalaki. Coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu cek aki. Tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok. Nah anjeun teu eta ngeunah nganggung budak geus bongkok kitu teu era. Ah henteu. Teu kuare teu era cenah kuring mah. Eta si nininya 115 tahun jelas tetela mareuneuh deui. Eta jalma kabeh pada bingung, pada bengong, eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui. Jadi reuneuh deui mencenut deui. Ngan henteu make longres mah teh si nini. Lamun make longres meureus kos laukeus urang nogan. Nyebengkung nyareuneuh. Tah eta Nyimas Nun teh jadi reuneuh deui. Waduh, si Aki Bungah bener nih atuh aya kitu mah euy. Bungah, Bungah anu amarwata suta. Yeuh, ku hayang boga anak anu soleh, ti peuting sok udang nedak-nedak kana kawasa. Senin Kamis Nyimas Nun ngan puasa bae. Ku hoyong kagungan putra anu soleh jeung muga-muga kahoyong si Aki dikabul da hoyong pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, mah lima bulan. Genep bulan, tujuh bulan, dalapan bulan, barang dugi ka salapan bulan. Aduh Gusti, bener manis sakumaha urang nogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok kata mah reuneuh. Rek maga samping atuh kos naon bua hees ngan garalang gorolong we tersinin nek hees nangkara nunggul kos umulan kesik nyangigir nyeri asan ulak rek nangkuban sin betus ah nges uuh ngenak nak tah iya sinini barang gesreneh salapan bulan kitu si Aki teh kok nakil ngomong teh nini. Yeuh tatangga panggil saksiannya Aki. Saksian kumaha? Yeuh. Aki gaduh nagar. Lamun bener anak Aki lalaki, ku Aki rek dipasantrenkeun. Ka mazhab wetan, ka opat mazhab. Nek dipasantrenkeun cenah ku Aki. Jeung lamun bener nepi kalabah soleh bisa ngaji nazar ya Aki rek libur maneh saumur cau amon asak itu nek libur maneh saumur cau amon tah kitu geus Aki teh nazar nek libur maneh di luhurna pelakan tangkal cau amon itu. Tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak Aki gali yok pari eta nagar abot amat eta si Aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si Aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kaduhung urang. Omongan sok samarangan bae. Cing eta janji teh ka saha teh? Ka Allah. Sumuhun cekina rilang. Nah, eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana? Geus tiduh teu bisa dilacak deui cananin. Kitu. Al wa'du dainun, ai hutang teh kudu dibayar. Paladirin teu sangka ieu si nini culuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki jeung kasep. Duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit. Tah anu mawi si Aki teh bungeh bungeh anu amarwata suta seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala
kagungan putra pamegat cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihana teh. Bahrudin. Eta Bahrudin teh teras barang beki ageung ditatap diusap we ku Nyimas Nun. Manehanana manyangking ageung. Barang para sederek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para sederek. Sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah, lamun di sakola bagian SD meureun kelas 1. Terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh. Anu salajengna dugi ka sanawiahna, dugi ka pegaana, mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes. Nya geus kitu anu kalintah ngaosna timu. Anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek di pasantren ke ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren pohara sabar karumboa eta mawadinar. Waduh duit anu sakitu poharana. Teras ka mana ieu Bahrudin teh di pasantren keunana? Ka kulon. Kana bagian ilmu nahu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunanana keur ngaos bagian ilmu nahu. Bangsa kitab amil jurumiyah oge kitab syarat alfiyah. Imriti mulhat usmuni fatul jalil mugdilabid seholid sujur kaprawi mutamimah kawakib. Bagian ilmu nahu di awas Bahrudin. Asal wengi hudang tipeting Allahu Akbar sholat tahajud. Beres sholat tahajud. Si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu manfaat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqinul aghyar wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihi al-Atan wa ashabihi al-Ahyar adadani amillahi wa ibdali. Taeta didinya Bahrudin tengi arwe keur ngaos tina bagian ilmu nahu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katan katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayah kudu kawetan jang masantre. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren kapali wetan.
Ya, eta Baharudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Bedowi, Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki, Tanjir Hanafi, Kaisir. Diawas bagian hadis Dakoik, Dzuratun Nasihin, Dzuratul Waidin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajwid Shorih, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Fajar Islam, Uspuri, Majalis Isaniyah, Dohar Tauhid, Badru Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kumah. Eta Baharudin aya di wetan pala sadirik. Eta Baharudin teh getol teh aingana masantren ti peuting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa wa mittahibabil ghasan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-Athar wa ashabihi al-Ahyan adadani amillahi wa ibtali. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa atil yaqin al-aghyar wa miftahi babin yashar sayyidina Muhammad المختار وليه الأطار وأصحابه الأهيار أدادني أمن الله وإبطالي تسويت تتعنجنا بحر الدين أسأل وانجي بوغا. Anu akhirna ieu Baharudin parantos sakian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Baharudin teh. Anu kalintang pinterna. Cek Baharudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui ka palih kaleng kana ilmu usul nya kaseh cing ka palih kaleng. Anjeun di dieu teh parantos sakian tahun. Pasegi anjen kana urusan riwayat-riwayat tim aina cik bagian ilmu usul jah eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umul barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiyah di awas weta anjen sajabati usul anjenanana bagian ilmu pikihna kitab sarasitin bohriyad takrib patul mu'in toseh bajuri Kipayatul Ahyar, Ikna, Bujermi Ikna, Fathul Wahab, Bujermi Fathul Wahab, Jawajir, Bapadol, Mihayatu Zain, Mihayatu Ibnu Asir, Min Haji Tolibin, I'anatu Tolibin, Al-Umtufah, Umdatus Salik, Majmul Mutun, Fathul Jawad, Bushrol Karib, Sipatus Saja, Sulamun Agat, Durul Mansur, Asbahwan Adair, Kastolani, Mahali, Matori. Jadi anjeunanana teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih. Sadayana ku Baharudin eta diaos. Sapa penting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa atiyakil ayyar wa mittahibabin yashan sayyidina Muhammadin il-Mukhtar wa alihil-Afar
wasabil ayar adadani amilahi wa ibdoli tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf na eta di mazhab galer. Para saderek sadaya anu akhirna ye Bahruddin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang, anjeun tina bagian usul alhamdulillah. Parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya. Didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar. Cik kaditu. Pala saderek ya Bahruddin mungkur deui mati pasantren anjeunanana teh menuju ka palih kidul hayang ngalap ilmu bagian tasawuf anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustofa Ihya Ulumuddin Tambihul Muhtarin, Tambihul Ghafilin, Syarah Ihya Al-Ibtihad, Nasaidinnya, Nasahil Ibad, Hidayatul Salikin, Salamu Taufik. Ieu bagian tasawuf. Tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf, lumpang nyeta ngidul ka mama ajengan Abdul Bashar. Anu aya di palih kidul, hiji pasantren, istu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para saderek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahruddin abdi hapunten. Dupi ajengan aya. Alhamdulillah aya. Teras eta Bahruddin para saderek. Lebet ka halaman mama ajengan. Mama ajengan weruh sadurunge winara. Awas dina batina. Terangan kaingaran Bahruddin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahruddin nyeta ngaos bagian tasawuf para saderek meunang sabara taun ieu Bahruddin teh meunang 2 taun. Jadi berang keting anjananana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi. Anu akhirnya dugi kalabah seet elta-elta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Bashar. Nyaeta Bahruddin anu tekinten pinterna pasegi dina ilmuna. Eta Bahruddin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Bashar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimilik ku Bahruddin. Alhamdulillah ieu Bahruddin siang nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahruddin dugi kalebah ngagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsana. Anu salajengna ieu Bahruddin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat. Malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril. Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahruddin. Geus disayagikeun surga ngan hanjakal hanjakal bapa anjeun teh boga hutang alwa'du daenun ari janji teh hutang tah kitu hutang naon bapa anjeun. Nya
nyaeta nuju ka kandungan anjeun. Nagar bapa anjeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salamet, Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapa anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun teh geus jadi ulama, ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang mangpaat. Lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang, tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nya nak surat. Tengah peuting gejliga ta surat, aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dislaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin? Enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama. Anu saleresna abdi teh hoyong mulih. Aya naon kaseh? Abdi teh kedah nyarios naon-naon mama. Aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kaseh airek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih. Nya sapanjang jalan mikiran ieu surat si horeng bapa aing teh gaduh panagaran. Nek nibur maneh salama cau amon. Teu acan asa ulah wakadigang. Allahumma salli ala nuril anwar wa sinil asrar wa atil yaqil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar waliyil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barandong kapal sederek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak nagenis hampir tetengat kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin narangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama Gusti yeuh kabeh pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kaseh. Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ieu ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh naga ma cingtah ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing pala selereki narilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nguratan pohara. Ieu surat ti alam gaib. Lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama. Bahaya. Ieu surat langsung ti alam gaib. Teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaseup ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir. Pala putrana dikumpulkeun. Gusti mika sedih mika deudeuh. Aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya. Dulur-dulurna dipanggil sadayana. Kumaha ieu kinarilan teh? Kumaha atuh? Da manis sedih anu teu kinten sedihna. Gusti pika sedihun
yakin ari landrek di kubur anu sakitu lamina madedeh teuing. Teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkeun pangdibacakeun surat Inna Anzalna 1500 kali. Dulur-dulur ka guru boh ka sadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh aya neprak di kubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras dikubur pala sadereh kinari lanteh nya dipelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih. Para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabega sedih. Nalingkeun ieu pitutur ka sakabeh dulur-dulur pikir teh kula takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para sadere kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur eta di jero kubur kumaha pala sadere kinarilan ayeuna geus aya di jero kubur kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha pala sadere ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wa nakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya unyap, teu aya naon kitu para sadere ka kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titik jalan titinggal yang kinarilan waduh anu pohara kacida anehna kacida hebatna di jero eta kubur sebab anu ngamanu ngabingbing nyeta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer baikku eta awewe anu kacida gedena lamun dilempangan mah ku eta lamun dilempangan ku budak cenah lalakon 100 tahun lamun dilempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wauh ka eta jalma teh goreng dibina anu geus maot ya Allah ya Robi eta geningan bibi aing ceuk kinarilan barang ditanya ku kinarilan bi keur naon yah ari maneh iraha kadieu ah kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan kadieu sote iih ari bibi teh ku naon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena meni teu eureun-eureun kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki boga dosa naon bibi kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh empang nu sakitu gedena
pangbejakeun kacaro ge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan. Tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaro ge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting. Ulah ieu mah lalaki kokobok urut minum we dikecek-kecek kana piring urut dahar. Laju ulak ieu eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil. Nek ngelap kana hardengnya ah kana spraynya ah nungtungna mah kedewek we kana elap cap baheula bitis diparake elap. Tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan. Tah nu matak eta teh ngulilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan. Teras kinarilan kapangih deui. Ha? Jeung anu gede huluna. Eueuh eta huluna gede. Manis gede gunung eta huluna ai awakna meuleutik. Kitu. Barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu sihoreng eta jelema adigung adiguna jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena. Keras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna. Eta beuteung gede amat manis sagede gunung mamani nyemplu. Ari kana beungeutna mah kinarilan asa-asa wawuh pala sadere. Aduh, ieu pohara itu beuteung kunaon teh teu beuteung. Aduh, cenah kuring teh boga dosa kinarilan dosa naon. Kuring teh sok ngadaangan barang nu haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul sirik tidi ka batur. Kitu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur, bahaya. Beuteung nepi ka gede, kapendak ku kinarilan. Pangbejakeun kasadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah ceuk keneh eta si jalma teh ka kinarilan teras mangih deui anu seungit pohara seungitna naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing. Masya Allah maning ada lingding seungit teh naon barang ditingali ku kinarilan aya panto anu alus pisan sareng aya lapan la ilaha illallah muhammadur rasulullah jeung aya merek surga barang seungit ditingali aya panto aya mah aya lapan la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga. Teras kinarilan ngomong-ngomong kieu kinarilan teh, hayang amat ka surga. Barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga, aya anu ngajawab. Atuh, acan waktuna anjeun mah. Can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ye. Dibere ku kaula anjeun dua siki dua hiji jeung rahayat anjeun nu hiji jeung anjeun anu hiji keur rahayat anjeun nu hiji keur kinarilan nyaeta kinarilan dia di pasian buah holdi ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat anwahuna ieu teh pala saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir jadi hante katingali ku sadayana oge anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah
kinari lantai asa ku anyar kene dah pala sadere iya si cau amon teges asa cau amon ges a ges asa pala hadirain ker digarali we sebab janji dimana cau amon ges asa janji kinarilan kudu digali kinarilan dihapit ku malaikat pasar mubasir mual aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf mual aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Bashar ahli tasawuf nya eta para sadere Ki Bashar nyata eta Ki Bashar ngan anjen kapipir iman barang dikali para sadere eta si kuburan sama sakali teu aya atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana padahal kinarilan aya teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Bashar kinarilan teh kapipir jalana terus asup ka imah saur Ki Abdul Bashar dulur-dulur sing tenang ayo geura sarolat bae ka masjid sanajan i kuburan kosong tenang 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 cek Ki Abdul Bashar Rataliban dunya wa intala umruhu wa nala minad dunya surun wa an'ama kabanin mana bunya naupa akomahu fala amas tawa makot banahu tahadam nyalingkan ya pitutur kasakabih madulur dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa di punut ku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masing ku mati sarolat ahli-ahli na tatangan-tatangan kosong eta kuburan sajabat ti ka Abdul Bashar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar kadung kaliwat langkung hante nyemah makayang agung sakarat nyerina langkung kurang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat pala putra nage sadana sholat Ki Abdul Bashar anu ngejemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat harita ganti ngarana ngaran asal mahantenela singgetol aribadah dulu-dulu singgetol sarolat kaduh mayit eta kasebutna
Dilayatku ahli ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana kumpul sadaya rakyat anu sakitu lobana waduh ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong itu saur Ki Abdul Basar tenang insyaallah tenang digugulung di panian reang anu menyengcerikan saware amak-amakan kacara jalmanu edan si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik ngucurkan cai sing apik ulah arik matarik tarik tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar ayo geura nepangan ama anjeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali teras kinarilan teh dilabah dinya dirangkul dicariuman dirupa-rupa anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapenak jeung si A si B kitu-kitu jalana dulur-dulur kuring kapenak jeung bibi kauring bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang dikurulingan terus si horeng eta teh boga dosa akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan kitu siksaan ti Allah tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasaku mane cara kami pasti pae ulah jongjon mah di dunya teh pirang-pirang jalma anu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu getol mababaca teu kinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur dulur-dulur singkade lugudur pasaranana ngas bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti. Pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung, si horeng ngadaangan barang anu haram. Jeung sok nimbulkeun sirik pidi, malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur, beunteungna gede sagede gunung. Barang geus datang ka kubur erendina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa deta urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan kata kaburan keur hirup
barang-barang tos marana eta dina majarolama repu padung repu lemah ngarasakeun mahan tegena kitu wayana salametna kinarilan teh pa seorang pohara hiji banda nu ditasobun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mages baralik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan ma'rifat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasa munabi maneh kasa mun bisa jawab moka salamet teu meunang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu berarti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung aya beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuheung aya bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat tapi lamun manusia maot teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.